cek tadi urang ucapkeun kalimah astagfirullah mangka ayeuna menta pangampura Allah ka Allah teh lain ku ucapan astagfirullahal adzim wungkul ku sagala rengkak polah oge eta bakal jadi menang pangampura Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faya ayuhal mustamiun, kapatutan ke urang sadaya kudu loba syukur ka Allah Subhanahu wa taala karana urang sadayana geus dibere modal ku Allah Subhanahu wa taala keur kamaslahatan hirup di alam dunya oge keur kasalametan kahirupan engke di akhirat. Yen urang geus dibere hidayah ku Allah menggon dina kaimanan. Kadua, daur ulama jumhur Abu Les ngadawukeun tina sabada di mana-mana urang geus ngamimitian hiji pagawean, hiji perkara dimimitian ku bismillah ida parigo ansaiin ayakula alhamdulillahi. Mangka di mana-mana geus beres eta hiji pagawean, hiji kalakuan mangka ucapkeun ku ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dina intina saeutikna alhamdulillah sakitu. Mangka ayeuna eta kaunggulan lapad alhamdulillah, maca ayeuna alhamdulillah eta puji syukur ka Allah yen Allah geus mere karunia ka urang sadaya. Naon sababna? Kulantaran dina maca alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah yen urang patut syukur ka Allah hiji deuk migawe hiji pagawean kalawan diucapan ku ucapan bismillah mangka urang moal bisa eta gerak ayeuna badan moal bisa ngucap eta ucapan lamun teu aya pertulungan ti Allah Subhanahu wa taala. Mangka patut keur urang sadayana ku ucapan alhamdulillah syukuran ka Allah Subhanahu wa taala ku ucapan alhamdu. Matak ayeuna dina hadis dijelaskeun afdhalu du'ai alhamdulillahi, panghebat-hebatna doa teh nu diawali ku ucapan alhamdulillahi. Sadaya puji eta kagungan Allah ngan kade dina macana alhamdu bisi ayeuna hena diganti ku ha. Salah maca salah maksud. Alhamdu ku he sadaya puji lillahi eta kagungan Allah diganti tina he ku ha. Dumeh ayeuna meunang duit 10 juta bunga tepikeun ka alhamdulillah nage tarik alhamdulillah kuha jadi hartina ge robah sakabeh anu gareuleuh eta tetep ka Allah jadi robah ayeuna makna dina bacaan-bacaanana. Mangka ayeuna syukur ka Allah Subhanahu wa taala ku ucapan alhamdulillah ngan kade ayeuna dina syukurna ku ucapan alhamdulillah syukur ayeuna bil dinan syukur bil arkan. Naon ayeuna syukur bil ayeuna bil dinan ku hate yen anugerah dibere kajagjagan dibere kanikmatan dibere ayeuna kauntungan eta semata-mata ti Allah Subhanahu wa taala mangka kade tina hasil pertulungan Allah mangka urang digunakeun ayeuna eta kauntungan ti Allah bil arkan ku sakabeh anggahota. Dua, dauhan ayeuna ulama jumhur Abu Les nelas ayeuna nerangkeun sieun saha jalma anu hayang mangihan kana endahna iman jeung kana manisna taat cek ulama jumhur Abu Les dina Duratun Nasihin ngajelaskeun kudu ngadawamkeun anu 7 perkara
nyatana kudu jadi makanan pokok. Nu kahiji cek tadi di mana-mana deuk ngamimitian hiji perkara kudu diawali ku ucapan bismillahirrohmanirrohim, jeung kadua di mana geus beres ucapkeun kalimah alhamdulillahirabbil alamin. Kadua anu katilu nyatana sing saha jelema anu hayang mangihan kana endahna iman, anu hayang mangihan kana manisna taat, jeung hayang mangihan kana kehidupan jeung kematian anu khairon anu hebat munggu Allah Subhanahu wa taala. Teu aya sanes di mana-mana urang idapi lan atanapi macana paklan, dek maca paklan silahkan, dek maca pilan silahkan, karena eta masdar hukumna. Di mana-mana dek migawe hiji pagawean godan anu dipikahareupkeun ku urang sadaya, dek ayeuna 1 menit deui, dek 2 menit deui, dek sajam deui, dek sapoe deui, komo anu lila keneh, mangka urang kudu diucapan ku kalimah ucapan insyaallah. Mangka lamun ngersakeun Allah Subhanahu wa taala. Contoh ayyuhal mustamiun, lamun urang diundang ku ayeuna hiji jalma diundang karana rek syukuran, diundang karana rek tahlil, cek urang bahasana mangka eta jadi hutang lamun teu ngadatangan. Mangka lamun ku kalimah insyaallah bisi aya ayeuna halangan, pasti eta moal jadi dosa kulantaran Allah teu nakdirkeun teu ngersakeun kudu hadirna, ngan kade ulah jadi modal ayeuna teu datang dumeh geus kalimah insyaallah. Mangka ku hal kitu dina kalimah-kalimah insyaallah lamun urang ayeuna dikersakeun ku Allah, pasti urang bakal ngalakukeun kana hiji kalakuan kalawan ku kersana Allah Subhanahu wa taala. Mangka tilu tah jelema lamun geus ngadawamkeun kana kalimah anu di mana-mana dek migawe hiji pagawean anu pikahareupeun diucapan ku kaucapan kalimah insyaallah, yakin eta jalma bakal mangihan kana endahna iman, bakal mangihan kana manisna taat, jeung bakal mangihan kana kehidupan dan kematian yang bagus mungguh Allah Subhanahu wa taala. Tilu anu kaopat ida jaro al lisani ayakula malayanihi, di mana berjalan kana lisana hiji perkara malayanihi anu teu aya gunana, ayakula astagfirullahal adim. Di mana-mana ayeuna urang berjalan kana lisan, kana tingkah, kana lampah, lamun eta lisan anu ngucap jeung lampah anu gerak kalawan ucapan jeung gerakan anu aya perkara teu aya gunana, teu aya manfaatna, mangka gura-giru urang sadaya menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala ku ucapan astagfirullahal adim. Nyatana urang sadayana ku ucapan astagfirullahal adim yen eta teh kulantaran lamun ningali situasi jeung kondisi serta toleransi di zaman kiwari, kondisina jeung ayeuna situasina jeung toleransina disingkat ku bahasa Spanyol mah psikontol. Sikon ayeuna sikon teh situasi, toleransi. Mangka ayeuna eta teh lamun lilik dina masalah segi dosa geus moal bisa dihalangan. Sarengkak sapolah pidosaeun, saucap salampah pidosaeun, karana geus aya di akhir zaman. Cek ulama sebahagian nyaurkeun engke mah di akhir zaman dosa teh lir ibarat ayeuna hujan anu ngagebret, hujan anu gede, sok sanajan make jas hujan, sok sanajan make payung, tetep eta jalma bakal kacepretan ku eta cai hujan. Mangka eta dosa ge sok sanajan urang getol istighfar, sok ayeuna urang getol menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala keukeuh
yen urang ayeuna disagigireun urang loba jelema anu ngalakukeun dosa, mangka eta dosa moal bisa ditakis, moal bisa dihalangan, moal bisa dihindari, iwalti diimbangi eta dosa ku ucapan astagfirullahaladzim, minta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala. Mangka urang sadayana lamun nilik mengkaji dina dauhan Allah Subhanahu wa taala, saur Allah wastagfir lidan bika walil mu'minina wal mu'minat, wastagfir jeung anjeun kudu ayeuna menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala lidan bika pikeun ayeuna dosa anjeun. Tah lamun urang ayeuna menta dosa, aya menta pangampura ka Allah pikeun ayeuna dosa urang eta gampang. Cek tadi urang ucapkeun kalimah astagfirullah, mangka ayeuna menta pangampura Allah ka Allah teh lain ku ucapan astagfirullahaladzim wungkul ku sagala rengkak polah oge, eta bakal jadi menang pangampura Allah Subhanahu wa taala. Contoh, minta pangampura ka Allah ku kabodohan jadi modal. Naon ayeuna jadi modalna? Andai kata urang bodoh, urang ayeuna bodoh dijieun modal hayang menang pangampura Allah bisa. Cek urang Gusti abdi rumaos jadi jalma bodoh kulantaran abdi teh digubrageun ka alam dunya ku Gusti. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna say'a. Yen ayeuna Allah geus ngaluarkeun tina rahim anu jadi inu gubraga alam dunya, la ta'lamuna say'a, teu nyaho naon-naon, teu nyaho kaler, teu nyaho kidul, teu nyaho luhur, teu nyaho hanap. Mangka ku sabab gitu Gusti abdi teh dilahirkeun ti alam rahim ka alam dunya teu nyaho naon-naon. Abdi jalmi anu bodoh, teu apal kana agama, teu apal kana ilmu fikih, teu apal kana aturan Allah anu dipiwarang ku Allah. Mangka abdi rumaos jalmi bodoh sejak abdi bade angkat nyuprih ilmu neangan pangarti, mangka karetegna hate eta jalma bodoh samemeh ngalengkah bakal menang pangampura Allah Subhanahu wa taala. Karana junjunan nyaurkeun dina sebahagian hadis nu aya dina ayeuna lubabul hadis, atanapi tina sebahagian kitab ayeuna Tanqihul Qaul ngajelaskeun yen ayeuna manin taqala liyata'allama ilman gufira lahu qabla ayah tua. Sing saha jelema anu ngaretegeun hatena karana rek ini rek tolab ilmu, rek neangan ayeuna karidoan Allah, rek neangan pangampura Allah, rek neangan karunia Allah, mangka gufirallahu qabla ayah tua, pasti Allah bakal ngahampura dina samemeh ngalengkahkeun eta dua sukuna. Mangka sagala hal anu diparentahkeun ku Allah lamun didadasaran ku karana Allah, didadasaran ku keimanan terhadap Allah, insya Allah bakal jadi modal pikeun neangan pangampura Allah Subhanahu wa taala. Mangka ku hal kitu dina kasempatan anu ayeuna urang minta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala keur dosa urang mah enteng, minta pangampura ka Allah dosa urang ka Allah langsung minta pangampura ka Allah ayeuna bakal ditarima ku Allah kulantaran ayeuna ahli makrifat nyaurkeun dosa teh kabagi kana dua bagian. Dosa aina danbun baenaka wa bainal ibad, ai bainallah kahiji dosa anjeun jeung dosa antara Allah. Mangka lamun dosa anjeun jeung antara Allah anjeun menta pangampura ka Allah, mangka ayeuna pasti dosa anjeun kasalahan anjeun bakal aya dina pangampura Allah. Anu kadua cek ahli marifat ngajelaskeun wadanbun baenaka wa bainal ibad, dosa ayeuna anjeun jeung dosa antara papada manusia. Lamun urang boga dosa ayeuna ka batur minta pangampura ka Allah, mangka ayeuna ceuk Allah sing ayeuna tartib da dosa teh lain ka kami tapi ka hamba kami, minta pangampura heula, minta islah heula, minta halal heula.
aslihu baina akhwaikum lamun ayeuna geus menta pangampura geus menta islah mangka anjeun menta pangampura ka kami mangka ku kami bakal ditarima mangka ku hal kitu ayeuna saninten buah saninten di parapatan hapunten ayeuna sing ageng hapunten bilih aya kalepatan buah tomat buah batu tamat sakitu billah fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.